Tah Bu, ayeuna urang ngajelaskeun langkah salajengna nyaeta langkah anu kadua tentang merencanakan hutang dengan hati-hati. Sakedapnya punya urang simak heula aya video tentang langkah anu kadua ieu. Ibu-ibu, keadaan darurat bisa datang setiap saat, dan biasanya perlu banyak uang untuk mengatasinya. Kalau tidak punya tabungan, kita terpaksa berutang. Padahal berutang itu besar resikonya, dan pengeluaran kita pun membengkak. Jadi, biasakanlah menabung supaya tidak terjebak untuk berutang. Sisihkanlah uang untuk ditabung segera setelah kita menerima pendapatan. Menabung tidaklah harus banyak, yang penting rutin dan disiplin. Menabunglah secara terencana untuk memenuhi kebutuhan tertentu, misalnya untuk mengumpulkan modal usaha. Dan yang tidak kalah penting, pilihlah tempat menabung yang paling menguntungkan kita. Bila kita sampai terpaksa berutang, rencanakanlah utang secara cermat. Pinjamlah uang hanya untuk memenuhi kebutuhan, bukan untuk keinginan. Gunakan tabungan yang ada lebih dulu sebelum memutuskan berutang. Dan sesuaikanlah jumlah utang dengan kemampuan kita untuk membayarnya kembali. Pikirkan juga bagaimana cara kita membayar cicilannya nanti. Bandingkan dan pilihlah tempat meminjam dengan total pengembalian yang paling murah dan sesuai dengan pola pendapatan kita. Tabu atau tadinya urang ningali filmnya. Tah, masalah keuangan apa yang dihadapi Ibu Lili dina cerita tadi teh? Naon cenah Bu? Bu Lili teh naon tadi teh? Beryogi atos karena tidak punya tabungan. Tah, jadi di dia teh jika kita rutin menabung dan tidak dapat mengendalikan diri, maka kita akan lebih sering berhutang. Hutang yang tidak dikelola dengan cermat bisa membawa kepada masalah keluarga. Tah, jadi para saya jeung suami teh nya Bu, padahal masalah kita teu apaleun pangabutuh urang, tetapi tetap urang teh kudu pintar-pintar menyisihkan uang. Tah, ayeuna pertama misalkan teh dina cerita tadi teh si Ibu Lili teh, jadi ketika suamina mendapatkan gaji atau upah, upayakan kita sebagai istri bisa menyisihkan sebagian dari gaji suami kita sebelum meminjam. Tah, sok baca kita Bu, sebelum meminjam. Tah, sebelum meminjam aya 5 hal anu kudu ku urang diperhatoskeun sebelum meminjam atau samemeh urang naon ieu teh Bu? Untuk apakah kita meminjam? Untuk apakah kita meminjam? 2. Apakah ada cara lain yang bisa dilakukan sebelum berutang? Nah, 3. Berapa besar kita perlu meminjam? Nah, 4. Bagaimanakah kita dapat membayar kembali pinjaman? 5. Bagaimanakah kita dapat meminjam? Nah, untuk apakah kita meminjam? Sebaiknya hanya untuk memenuhi kebutuhan, bukan keinginan atau untuk kegiatan produktif. Nah, anu tadi teh anu dijelaskan dina gambar tentang Ibu Lili nah hutang atau nambut artos kanggo Anakna nu teu damel. Nah, apakah ada cara lain yang bisa dilakukan sebelum berhutang tadi teh? Jika ada, gunakan tabungan atau aset terlebih dahulu. Tah, lamun urang teu gaduh tabungan, di mana urang? Mayarna Ya, jadi kapaksa urang kalah ngahutang. Nah, samemeh urang ngahutang lamun di bumi misalkeun teh ibu-ibu mah sok rajin nu gaduh emas nu naon. Tah, ngahutang heula apakah nyaah misalkan nyaah diical emas mah mending ngahutang mending nu mana Bu? Mending ngajual emas. Tah, ngajual emas bada anu urang ke gaduh acis ge tiasa meser deui. Tah, ayeuna anu ieu cenah naon berapa besar kita perlu meminjam? Tah, sesuaikan jumlah pinjaman dengan kemampuan kita untuk membayarkan. Hitunglah berdasarkan jumlah pendapatan kita. Jadi lamun urang emang mendesak butuh artos pinjaman, tak urang ge tetep kudu ngitungkeun urang ke mayarna ti mana. Ayeuna teh mikirkeun ayeuna terus berdasarkan kejumlahan pendapat suami urang.
ai pangala suami urang misalkan teh sehari 50.000, ari ayeuna mah hutang kudu bayar sehari 70.000. Nombok mah Bu? Nombok pangabutuh katutup mah. Moal katakan tah kudu pinter teh ngitung-ngitung bayar utang teh tidinya. Walaupun urang kadesek oge misalnya sepertos nu tadi, tetapi kudu tetep urang kudu mikirkeun bayarna di mana aya henteu entong sampai ayeuna pendapatan lebih kecil daripada pengeluaran. Jadi badak pengeluaran daripada pendapatan. Ayeuna contoh tadinya. Contohkeun we ibu suami misalkan anak teh rata-rata sehari pendapatan sabaraha? Sok sabaraha 100.000. Misalkan anak teh lamun ibu di bumi dihitung teh pangana suami abi teh 100.000. Terus ai urang pangabutuhna 150.000. Di mana eta 50.000 na? Di mana matakan upayakeun usahakeun pendapatan suami sareng pengeluaran urang di bumi kudu disesuaikan. Nah, ayeuna kemanakah kita dapat meminjam? Nah, bandingkan tempat-tempat meminjam yang ada. Carilah tempat meminjam dengan cara total pengembalian yang paling murah. Ari ayeuna Bu sok aya geuningannya di urang. Seueur deh nu nambutuh tinggal Ibu. Iya cenah tinggal 600.000 di dieu mah di bank ieu teh. Di mana? Ieu ge di koperasi tah 540.000. Ieu 50.000 per hari. Ieu we sabaraha 550. Ai anu babari cing. Nambut ka mana rata-rata? Ka koperasi atau disebutna ayeuna mah cenah Bu Bank Emok cenanya babari. Tapi eta bungana ageng teu. Ageng pisan. Jadi urang tong asa babari nambut tapi ke pengembalianna lebih besar nya. Orang ngali heula oh deui nu gitu. Dah, ayeuna urang tingali aya lembar cerita. Cerita 2A. Menghitung mahal murahnya hutang. Bacakeun Bu. Oh iya Bu, bacakeun. Suatu hari, anak Ibu Lili yang bernama Agus sakit demam berdarah. Ibu Lili membutuhkan uang 500.000 untuk membayar tambahan obat dan biaya transportasi. Pak Rusli baru saja mulai mengerjakan borongan pembangunan rumah selama 4 bulan. Sementara Ibu Lili baru mulai mengumpulkan uang karena musim panen sudah tiba. Dengan demikian, Ibu Lili terpaksa harus segera mencari pinjaman. Tah, dina cerita nu tadi, kunaon cenah Ibu Lili teh mempunyai anak si Agus sedang sakit demam berdarah. Ibu Lili membutuhkan uang 500.000 untuk membayar hutang. Intinya tah geningan dina eta teh teras mengerjakan borongan Pak Rusli tah. Apakah Ibu Lili boleh mengambil pinjaman? Tah dina kondisi kieu berarti Ibu Lili sedang membutuhkan pinjaman atau uang. Boleh tidak Ibu Lili meminjam uang? Boleh. Misalkan teh boleh berhutang karena sedang dikejar-kejar oleh pangabutuh teh cenah dajang bayar ka rumah sakit karena anaknya sedang demam berdarah. Tah itu boleh meminjam karena itu sedang dilakukan untuk ya teh lamun teh keur pangabutuh da eta mah digunakan jang pangabutuh. Bu, tah ayeuna aya lembar cerita tentang menghitung mahal murahnya hutang. Sok Bu, urang diskusi ayeuna. Bagi kelompok ya Bu. Ngahitung Bu, diajar ari kana acis masuk sekolah lintar ya Bunya. Kalau kurang hitung. Tah, sebenarnya kurang bacakeun heula. Tah aya ditawarkan untuk masing-masing pinjaman, aya syarat dan kelengkapan dokumentasi yang harus dipenuhi.
lama pengembalian, total pengembalian. Anu tadi teh abunya urang teh kamana nambutna, tah urang teh ngabanding-bandingkeun. Ayeuna nambut ka misalnya teh ka koperasi nambutna sanu, misalnya nambutna 200.000 tah ka koperasi teh. Jeung bunga jeung nanaon teh jadi 300.000 misalkan teh. Sok ayeuna urang hajelas abi urang masihan contohnya bunya misalkan teh lamun ka koperasi Bu nambutna acis misalkan teh 300.000 sok Bu nambut 300.000 cenah. Nah, lamun sadinten saminggu teh sok saminggu sakali biasa namanya bunya Bang Embok teh. Tah ayeuna saminggu sakali teh hoyong dibayar cenanya 50.000 cenah Bu. Oh, 50.000 ayeuna teh. Tah 50.000 dikalikan biasanya sok sabaraha lami eta teh? Duka can pernah nambut cenah sae Bu. Si Bu mah can pernah nambut tah bisa teh 50.000. Tah dina contohna teh di hoyong dikembalikeunna 10 kali bayar sah. Sok berarti sabaraha minggu Bu? Berarti 10 minggu. 10 minggu sok ayeuna 50.000 dikali berapa kali cenah 10 berarti 50.000 10 minggu. nya 10 minggu. Jadi Sabaraha cing Bu? Sabaraha Bu? 10 dikali 5 jadi 500.000. Oh, jadi 500.000 tah. Tulis Bu sama dengan 500.000. Tah, jadi lamun ka koperasi mah 500.000 cenah. Jadi 500.000. Sok ayeuna kelompok hiji deui ayeuna. Ieu. Ya Bu. Tah, ayeuna lamun nambut ti koperasi hijina deui anu tadi mah ti Bang Emok cenah ayeuna mah ti koperasi hijina deui. Kudu ngembalikeunana 45.000 salami 12 bulan berarti 45.000 dikali 12 cenah Bu. Sok tulis Bu. Nya. ya tulis mah 10 kali 12. 2 8. Jadi sabaraha 540. Jadi 540. Tah tadi mah Bang Emok nu hijina di 500.000, Bang Emok hijina di mah nu ieu mah naon ngaranna syariah kitu cenah Bu? 540. Jadi mending anu mana? Mending anu koperasi. 500. Nu Bang Emok hijina deui. Tah ayeuna aya deui kieu Bu. Tah ieu mah dongkap ka bank cenah Bu. Tapi kudu aya syaratna cenah. Syaratna teh naon? Aya kelengkapan dokumentasi, dokumentasi teh naon? Administrasi Surat-surat meureunnya. naon cing surat teh? Naon atunya KTP sanes? Hanya aya kedah KTP. kakaknya. Kakak tanya KTP suami istri, cenah gaduh kakak tuh. Ditaruh cenah lama pengembalian teh engke teh lamun cek bahasa banget cenah aya tenor teh naon cenah. Kami pinjaman sabaraha kali urang bade ngembalikan acis dihitung tina bungana. Tah jeung total pengembalianana. Urang hitung berarti teh namot acisna teh. Tah Ibu Lili datang ke bank pasar. Menurut petugas di sana, ia bisa meminjam uang namun harus mencicil pengembaliannya selama 10 bulan sebesar 500.000 ditambah bunganya 10.000. Tah tadi teh 10 bulan. Ayeuna teh acisna teh cenah 500.000 tapi ditambihan 50.000 ditambahan 10.000 jadi sabaraha 10 ditambah 10.000. 50 ditambah 10.000 jadi sabaraha Bu? 60. 60. Sok tulis Bu, 60. Di mana nulisna di dia? Sok di dinya we dihandap lah Bu. Nah, salami sabaraha bulan cenah tadi teh? 10 bulan. Jadi genep dikali 10 teh jadi sabaraha Bu? Genep ratus. Tah di bank anu aya di pasar cenahnya. Ayeuna mah anu hijina deui. Ayeuna teh ieu Ibu Lili bertanya pada koperasi simpan pinjam desa. Ieu mah anu aya di desa.
petugas koperasi mengatakan bahwa dengan pinjaman tersebut dia harus mengembalikan sebesar 45.000 dikali 12. Sok ayeuna Bu. Abi dibantosannya sesarangan sok kelompok nu ieu. Kelompok nu ieu mah ayeuna diserat Bu. Ya mah hoyong 12 bulan cenah Bu. 45.000 dikali 12 Bu. Sok. 12. Nya. Tah, sabaraha Bu? Tah, Ibu Abi dibantosan tanya jadi 540 Bu. Tah, ayeuna anu tadi mah nambut acisna sakitu teh jadi sabaraha? Jadi 600.000, ai ka bank pasar mah jadi 600.000, ari ka anu bank anu koperasi mah jadi 540. Tah, mendingan ka mana Bu? Ka bank pasar atau ka koperasi rambut acisna? Koperasi. Ka koperasi. Tah, jadi urang teh kudu ngitung-ngitung heula. Urang kudu ka mana? Ciga tadinya Bu. Ka mana? Ka bank emok nu hijina deui mah cenah Bu. Namut acis 300.000 teh jadi sabaraha tadi teh? 500 nya. Hari anu bank emok cenah ongkos syariah tadi leuwih ageung. Leuwih jadi 540 Bu, ageung teh eta bungana. Namut acis 300.000 jadi 500.000, hampir bade tengahna nya Bu nya. Tah, ayeuna anu ka koperasi cenah, ka koperasi mah anu ieu mah da nambutna oge 500.000 cenah tadi mah. 500.000 ari ka bank pasar mah jadi sabaraha tadi teh? 600. Jadi 600. Ai ka itu kan hijina deui ka koperasi jadi 540. tah ageungan mana bungana? Ageungan kena bank pasar. Bank pasar tah jadi cuman sabaraha tadi teh Bu cenah? Ngan 40 reh. 40.000. Tah, jadi kurang teh kudu dipilih heula. Kurang teh nambut ka mana? Heula samemeh ngitung teh emang da Ibu urang teh di reseku kebutuhan sabaraha nya memang. Tapi urang teh kudu tetep memilih heula tempat anu bungana alit jeung tempatna anu aman. Oke bisi urang salah masihkeun misalkan teh nu ieu dongkap petugasna ka dieu, urang misalkan teh minggu akhir tos bayar ka petugas itu. Dongkap deui ka bumi urang jadi double. Bayar teh 2 kali tah. Eta teh jadi aya tempat anu teu resmi, aya anu teu resmi eta teh Bu. Menurut nambut acis teh jadi teu aya label hukum. Asal nambutkeun acis we tapi namina teh naon sih? Bungana ageung saenakna kumaha manehna gitu tah. Eta teh tong sampai jadi ciga kitu lamun teh mah urang teh sampai kalilit hutangnya gara-gara lamun teh disebutan lentah daratnya. Lentah darat teh nambut acis sajuta aing ngembalikan acis kudu 2 juta can bungana eta mah teh nyekeknya Bu nya. Terus teh. Terus. Jadi urang teh kudu memilih nambut acis ka mana teh di dinyana. Urang teh tanya ngertos teh Bu? Ngertos. Atos. Heula urang lieur. Baca heula. Heeh. Turun heula nih, capeknya. Tah, Bu ayeuna tadi teh tos 2 contohnya. Teh nyontokeun Bu Lili, cenanya urang ngitung kalau Bu Lili heula. Ayeuna Ibu Lili naros aya cenah bertanya kepada temannya. Tah Bu bacakeun ieu nu ieu Bu. Contohna nu ieu hiji deui. Ibu Lili bertanya pada salah seorang tetangganya yang biasa meminjam uang. Ia bisa mendapatkan pinjaman tanpa jaminan. Untuk pinjaman 500.000, ia hanya akan menerima uang 450 karena dipotong biaya di awal 50.000. Kemudian ia harus mencicil pengembaliannya sebesar 30.000 per minggu selama 20 minggu. Syarat jeung yeuna Tos etana. Tah ayeuna kelompok nu berikutna Bu. Ayeuna cenah nambutna teh ka ieu mah ka naon namina teh? Ka rentenir atau bank emoknya Bu. Tah ayeuna si ibu teh tadi teh nambutna teh sabaraha? 500.000. Tapi cenah sok aya uang administrasi cenah bari basana mah. Sok sabaraha cenah Bu?
50.000. Jadi 500 dikurangi 50.000 teh jadi sabaraha katarimana teh? 450. Jadi katarimana 450.000. Ayeuna urang hitung, sok hitung sasarangan Bu, kelompok ieu. Hitung we geus carita teh. Hitung. Tah ayeuna hiji deui kelompok ieu naon cenah? Ayeuna mah ieu mah nambutna teh. Sok bacakeun Bu. Nya, dah ieu mah cenah nambutna teh ka koperasi, naon ka kelompok arisan. Tapi cenah si ibuna teh gaduh naon tabungan. Yo cenah asal nabung heula we cenah. Teu naon cenah nabung we di pasihan. Da ieu mah karunyaeun merenya da kelompok arisan di lingkungan Bumi Bu Lili. Tah, nambutna teh 500.000. Tah, tapi total pengembalianna teh jadi 550. Di pasihan tempo 4 bulan. Jadi eta mah bare dibayar sekaligus 4 bulan, bayar 550 atau napi dicicil meureun sabulan sakali jadi 550. So, si tadinya aya jawaban ti anu kelompok Ibu tadi tos ngerjakeun. Tah, ayeuna cenah Bu nambutna teh 500.000 Bu Lili teh. Aya ka kelompok A koperasi mah pinjaman teh 500.000 teh jadi 500 sabaraha? 540.000. Koperasi eta teh nya. Kenapa? Nah, 540.000. Ayeuna ka bank pasar sabaraha teh jadi 600. Nah, 600.000. Ka bank emok sabaraha cenah Bu? 650. Tah, 650.000. Lamun ka ye arisan sabaraha? 550.000. 550.000. Tah, dina ieu mana nu pangalitna? Kang alitna teh anu ieu. Di mana? 540 koperasi pinjam. Tah, tapi koperasi pinjam mah kudu aya persyaratanna. Naon tadi teh persyaratanna teh? KTP sareng kakak. Kalau naon seueur cenah kedah aya namina teh naon? Naon cing, nu kitu teh kudu nyimpen BPKB naon eta teh jaminan. Tah, ieu alit Bu 540 tapi kedah aya jaminan. Ieu aya sami tah Bank Emok jeung kelompok arisan nu teu aya jaminan. Ieu mah babari komo sadinten ge langsung cenah Bu. Ieu mah renten ieu mah tadi oge acan-acan administrasi teh langsung dipotong 50.000. Tah, ieu kelompok arisan. Si Ibu Lili ngiringan kelompok arisan tapi acisna nembe saalit. Karena ku pangabutuh meureunan untuk mempertimbangkan, jadi Ibu Lili teh lebih baik meminjamna cenah ka mana? Ka Bank Emok. Ka Bank Emok mah ageung meureunan. Pan tadi kedah ngitung. Ka koperasi pinjaman. Tapi Bu Lili teh gaduh persyaratanna mah. Teh gaduh BPKB cenah kanggo jaminanna. Cing kumaha urangnya? Berarti ka kelompok arisan tah. Jadi Bu Lili teh memilih minjamna teh ka kelompok arisan. Karena cenah naon bungana lebih kecil jeung bayarna ge tiasa 4 kali dicicil cenah ieu mah Bu kana kelompok arisan tah. Jadi Bu Lili teh menambut atosna teh jadina teh ka kelompok arisan. Nah Bu Lili teh tadi teh nambut ka kelompok arisan teh karena kelompok arisan mah tiasa tempo salami 4 bulan. Beda sareng anu tilu tempat ieu mah ketika nambut teh bulan berikutnya teh kudu atau minggu berikutnya teh kudu tos setor. Dari kelompok arisan mah di pasihan tempo selama 4 bulan. Bade dicicil sabaraha we